Ke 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 ke. Ieu teh asa anu hari tadi ditu maok cau. Geus diganti baut hejo na ning rada mantes atuh rada sepi euy. Kari menta duit ih ka abah teh kari ngaganti baut melodina ih. Ah. Ya, Bah. Oli, urang geus gaya nya. Hayu atuh anter urang ka Pak RT. Anjing. Uy. Hayu anter hirup urang. Lah. Tempo lah minyakna. Wah, Tuhan euy. Saboga ya, sing celengan. Eh burit euy. Awewe. Alah. Leutik atuh mana gerak ieu. Tah geuning aya lah sagantangan mah. Ayo lah. Urang berangkat. Guys, Geus, aya lah yang minyak-minyak wae mah. Atuh. Sok. Geus kikitu ah. Geus gaya atuh. Bisa bisa. Eh ah udah. Wah. Pokona mah ge bakal diongkosan lah ngaminyakeun. Ini buru-buru Pak RT teh. Ka mana atuh? Ka mana? Rek ngopet kan ieu mah. Jadi ngilu hayang. Assalamualaikum. Duh, ini apa? Ini nangkap urang. Ada ya naon? Ieu teh ngadamel KTP. KTP. Ampun, teuing acan gaduh KTP ujang teh. Acan ayeuna teh tos 28 tahun. Ah. Kumaha? Ti tonggo, Pak, putrana Pak Haji Jikir, Abah, Bah Jikir. Oh, mohon nah tuh sasa umur sakitu teh can gaduh KTP geuningan. Abdi teh isin, Pak. Jeung lami di Bandung. Terus nikah? Acan, Pak. Masih kena bujalan kene, bujalan, bujangan kene. Bujangan, Pak. Bujan teh tos nikah. Eta we meni siga rada kolot kitu can nikah teh. Iya, Pak. Kampung. Tuh rek nyieun KTP mah. Ya. Lah matak di masa mah kudu boga KTP, kudu boga KK. Iya, Pak. Sama diakui Ya. pemerintah teh. Cicing atuh keur ngobrol teh. Ulah melalung di rumah teh. Ya. Ayeuna kumaha? Bade didamelkeun atau kumaha? Iya, Pak, hoyong diaku ku masyarakat. Jantan masyarakat. Cicing Doli. Eta saha eta? Rai Doli. Eh, rek nyieun KTP deh. Ieu mah teu acan ieu nembe 14 bulan. Ampun, teuing meuni. Itu bayi keneh nya. Iya. Dugikeun ka sagede kitu tah bayi. Lucu keneh. Bener, lucu keneh, buntuna ge masih keneh ongkom nya. Nah, si nyaho KTP teh nu kumaha? Teu acan, Pak, ngan dipiwarang we ku Abah. Ye, gini can nyaho nya. Acan. Tah, mulai kieu yeuh, tah KTP teh ieu nu kieu ngaranna KTP tah. Kita kos abi kieu. Ah, kan bae beungeut mah kumaha rek. Nya. Heeh. Tah ieu kakana nu kieu, mulai kieu kakana teh. Oh. Tah kudu boga eta teh KTP, kakak ai si Abah boga kakak henteu? Henteu di. Tuh, ka Pak. Kudu ngadamel si Abah oge. Oh. Gitu, ngadamel heula kakak, kakak ngadamel KTP ke si Abah teh. Gitu. Kapungkur teh abi teh da kungsi patepang jeung bapak teh geuning. Di mana? Nuju keur basa itu mah keur ngadu sireum. Oh, di Cikubang di lapangan ngadu sireum. Basa teh ngala Nya. Ampun. Ngaja ngala belut langsung lalajo ngadu sireum geuning bapak teh aya di luhur panggung. Keur abu-abugan. Nya. Naonna nya? Naonna atuh abu-abugan gitu. Bapak teh ninggal cicing atuh geura. Sigana ngeunah lamun itu tuh nya, lamun ngala kalapa, bisa teu ngala kalapa? Disebut bisa henteu, disebut teu bisa ieu teh da duka, Pak. Tapi Gitu. Tah ieu ya beuki kadaharan we mah, Pak. Oh iya nya beuki kana kalapa teh. Nya. Heeh, yang penting naik di kijang, naik bisa henteu. Itu bisa. Mung teh. Ieu teh lanceuk tadi teh. Lanceuk. Kemar teh henteu? Nya kemar siaram teh. Nah, kemar teh tapi teh sarua nya. Oh, kasep keneh adina. Yang lanceuk nama aduh. Bener. Jigana kemar beda turunannya ieu mah. Turunan. Tuh eta kajepit. Ieu mah pada turunan Bangkok, ieu mah turunan HMKT meureun kitu. Eh, gitu. Dah nya leutik we teh. Leutik, Bang. Ieu teh kacentet ku mamahna teh baheula geus teh di karaban ku tangkal buah naon teh nu jiga kalapa teh geuning. Kalayar. Sanes. Oh, sanes. Ieu, Pak. Jiga kalapa laleutik teh. Nu jang ubar kacentet hayam geuning. Oh, ku jame. Tah, di karaban jame ge ongkek-ongkek no budak teh. Iya, iya. Malum budak anom keneh, budak alit atuh. Terus kan abi teh di Bandung teh ngeri teh Pak, aduh. Abi teh di ditu teh ngajegeran. Itu jadi jeger. Ketua gangster abi teh, Pak. Ampun. Tuh, gila. Tuh. Ketua gangster abi. Bener. Ketua gangster teh aduh nepikeun ka eueuh dagingan kitu. Ieu teh Pak ayeuna we jeung Abah jadi. Ke ke. Ieu teh asa anu hari tadi ditu maok cau. Ye. Ieu buat pinggir mana ieu maok cau teh. Henteu da. Kok ada daging ge kieu sarua, begang-begangna kieu, jangkungna kieu, di kopeah model kieu. Buah-buah heuh. Oh, tapi lapar ge ulah kuak pauk ya. Abi teh ngabelutut nah hate teh bebeja ka bapak teh. Ih, paingan atuh. Kan bapana inframerah na ge oh. Oh, yes ini. Bapak bisa-bisa wae. Nya abi teh kapungkur teh dikurung ya abi mah. Jadi kumaha atuh teh sieun mah. Buka abi mah sieun pisan ku abah teh. Tapi itu adi maneh mah nih bager tuh. Si Doli teh Badung. Pak, Asalna teh sarua jeung maneh kitu. Teu. Tuh, teu sana. Tuh, Ngalaini. kabur wae gitu. Rumah teh. Sekolah teu? Di sekolah, Pak. Sekolah di sawah. Oh, Ya oh. abah we kan. Oh, bener lah kan baik kuliah meureun. Oh, kan bae lah geus gede ieu kuliah ge emang. Ah, Heeh, kuliah. Ya tuh Pak, kitu mah Pak. Abi teh tos kanyahoan ku Bapak, abi teh tadi ge tos renghak renghok ninggal Bapak teh sugan teh Pak RT teh sanes nu ieu. Heeh. Oh, abi teh rek uih we da tos kanyahoan abi pelaku maok cau. Terus bade uih we pangadangokeun ka teh. Oh, jika teh. Nah, Heeh, gitu. KTP gede gitu karek ngarian KTP. Karunya teuing tadi lembur mana nya nu teu kakontrol sigana mah eta teh ke pemerintahan meureunna matak barudak gede kitu ge can boga KTP. Karunya teuing lah urang pengnyieunkeun KTP kieu kieu. Tenang barudak, nu penting mah cager bager der rek kumaha oge lah urang pangnyieunkeun. Karunya soalna mah da ayeuna lamun teu dipangnyieunkeun meureun hayang digawe, lamun teu dipangnyieunkeun meureunna manehna teh bakal kawin. Kudu boga KTP pan persyaratan teh ayeuna mah kawin oge. KK KTP dikumpitan yang ngawinkeun. Heueuh, geun lah ai kitu mah atuh.